Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kitab Lubabul Hadis atau Tanqihul Qaul fi Syarhi Lubabil Hadis yang ditulis oleh Syekh Al-Alim Al-Alamah Jalaluddin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti atau Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Sedangkan disarahi, diperjelas dengan Tanqihul Qaul yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Umar An-Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Bismillahirrahmanirrahim. 'Alallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-babul khamisu aribab anu kalima eta fi fadilatil imani tetep dina nerangkeun, dina ngabahas, dina ngejelaskeun keutamaan iman. Bab yang kelima pembahasannya mengenai iman. Qala karantos ngadawuh saha Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al imanu ma'rifatun bil qalbi, al imanu ari iman eta ma'rifatun nganyahokeun bil qalbi ku hate, wa qaulun jeung ngucapkeun bil lisani ku lisan, wa amalun jeung ngamalkeun bil arkani ku anggota badan. Jadi yang disebut dengan iman di sini hadis pertama menjelaskan tentang iman. Iman dari menurut istilah atau secara terminologi. Karena jika iman secara bahasa itu berarti tasdikul qalbi, membenarkannya hati. Sedangkan jika iman menurut terminologi, menurut istilah, menurut syara, yakni ma'rifatun bil qalbi wa qaulun bil lisani wa amalun bil arkan. Menyatakan, mengetahui, maksudnya mengetahui ma'rifat itu yakni ma'rifat akan sifat-sifat Allah, ma'rifat sifat yang wajib, sifat yang muhal, dan sifat yang jaiz. Dan juga ma'rifat dengan hati dan mengucapkan dengan lisan, mengucapkan dua kalimat syahadat, dan juga mengamalkan setiap apa yang diperintahkan, konsekuensi dari syahadat itu dengan anggota badan. Qala jeung parantos ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al imanu ari iman eta uryanun tataranjang, walibasuhu jeung ari pakaian iman eta taqwa wa zinatuhu jeung ari papaesna perhiasana iman, al haya'u eta era ka isin, wa samratuhu jeung ari buahna eta al ilmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya iman itu, kondisi iman itu telanjang. Jika diumpamakan bahwa iman itu telanjang, jadi tidak sempurna, harus disempurnakan dengan pakaian. Apa itu pakaiannya? Pakaiannya adalah ketakwaan, takwa. Karena bila seseorang beriman, mempercayai, tidak cukup apabila tidak dibarengi dengan takwa. Takwa adalah melakukan semua yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa yang telah dilarang oleh Allah. Dan juga di samping dilengkapi dengan pakaian, alangkah lebih baiknya apabila dilengkapi juga dengan perhiasan agar lebih indah. Apa itu perhiasan iman? Perhiasan iman adalah rasa malu, kaera, bukan kemaluan, tapi rasa malu. Wasamratuhu, dan juga buah daripada keimanan, al ilmu, yakni ilmu. Maka harus sempurna seluruhnya, harus satu paket: keimanan, ketakwaan, rasa malu, dan juga ilmu. Apabila ada iman, takwa, dan ilmu tapi tidak ada rasa malu, maka tidak sempurna. Ada iman, memiliki rasa malu dan berilmu tapi tidak takwa, jauh dari kata sempurna. Ada iman, takwa, dan juga rasa malu tapi tidak berilmu, maka tidak sempurna. Qala jeung parantos ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la imana liman la amanata lahu. La imanah teu aya iman liman eta tetepikeun jalma, la amanata anu teu aya amanah lahu ka eman. Jadi keimanan dan keamanahan itu berjalan secara seiringan, sejajar, harus bersama-sama. Karena tidak mungkin seseorang beriman tapi tidak amanah. Begitu pula seseorang yang amanah itu berarti beriman. Walaupun ya tidak maksudnya seseorang yang beriman
pasti amanah, tapi seorang yang amanah belum tentu beriman. Wa qala jeung parantos ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala jeung parantos ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum kana lapad la yu'minu ahadukum, la yu'minu teu sampurna iman saha la yu'minu teu iman teu sampurna beriman saha ahadukum salah seorang teh aranjeun kabeh, hatta yuhibba sehingga yen mika cinta si ahad, atau yuhibba sehingga mika cinta si ahad li akhihi kadulurna ahad, saudarana ahad, makana seperti perkara yuhibbu anu mika cinta ahad li nafsihi pikeun dirina ahad. Jadi tidak sempurna keimanan salah seorang di antara kalian bila belum mencintai saudara kita, saudara seiman, saudara senegara, saudara sekemanusiaan. Tidak mencintai saudara kita seperti halnya kita mencintai diri kita sendiri. Cintailah orang lain seperti halnya kita mencintai diri sendiri. Cintailah saudara-saudara kita, sesama muslim, sesama mukmin, atau bahkan sesama manusia, bahkan sesama makhluk Allah, seperti halnya kita mencintai diri kita sendiri. Wa qala jeung parantos ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al iman wa iman fi sadri eta fi sadril mukmini, tetep aya dina hatena, dina dada, maksudna dina hate. Majaz mursal min babi itlaqil mahal wa iradatil hal. Fi sadril mukmini dina dada atau dina hatena jalma mukmin, wala yatimu jeung teu sampurna naon al-imanu iman illa bitamamin faraidi, kecuali atau kajaba ku sampurnana pirang-pirang kaparduan wasunani jeung pirang-pirang pasunatan, wala yafsudu jeung teu ruksak naon al-imanu iman illa bijuhudil faraidi, angin atau kajaba ku nampik ku ingkar kana pirang-pirang kaparduan wasunani jeung pirang-pirang pasunatan, paman makari saja mana koso eta ngurangan jalma faridatan kana fardu bigeri juhudin bari henteu nampik kalawan teu nampik, ukiba maka disiksa man alaiha, ukiba disiksa man alaiha ku sabab itu nakoso. Waman yang harisa jalma atama anu nyampurnakeun man al faraido kana pirang-pirang kaparduan fardu, wajabat maka wajib lahu ka si man al jannatu surga. Jadi Nabi SAW bersabda bahwasanya iman, tempatnya iman itu ada di dalam hati. Yang dimaksud hati itu bukan anggota badan, tapi sir hati itu kalbu, bukan daging hati, tapi hati. Wala yutimu, dan tidak akan sempurna keimanan seseorang kecuali dengan menyempurnakan fardu dan juga sunat. Sempurnakan setiap apa yang difardukan dan apa yang disunatkan, maka sempurna pula lah iman. Seseorang yang tidak menyempurnakan kefarduan dan hal-hal yang disunatkan, maka imannya tidak sempurna. Dan tidak ada yang bisa merusak keimanan kecuali keingkaran terhadap fardu itu sendiri, terhadap sunat itu sendiri. Jangan sampai seseorang yang beriman mengingkari kefarduan, mengingkari fardunya sholat, mengingkari fardunya puasa, mengingkari fardunya haji, mengingkari sunatnya sholat sunat, sunatnya puasa, sunat apa yang telah disabdakan oleh Nabi, apa yang telah difatwakan oleh para ulama, para mujtahid. Maka barang siapa yang mengurangi kefarduan tanpa mengingkari, jadi seseorang meninggalkan sholat tapi tidak mengingkari sholat, bahwa sholat itu fardu. Tidak seseorang misalnya meninggalkan puasa Ramadan tapi tidak ingkar akan kefarduan puasa Ramadan, ia tetap disiksa karena keingkarannya tersebut, bukan karena pengurangan tersebut, bukan karena keingkarannya. Karena apabila seseorang yang ingkar maka sudah tidak mukmin, rusak keimanannya, menjadi kafir yang ingkar terhadap kefarduan dan sunat. Dan juga barang siapa yang menyempurnakan kefarduan, yang menyempurnakan hal-hal yang difardukan, sholatnya disempurnakan, puasanya disempurnakan, zakatnya begitu pula, dan juga hajinya apabila ia mampu,
maka wajib baginya surga. Wa qala jeung parantos ngaduh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al iman ari iman eta yazidu teu nambahan walayan kusu jeung teu ngurangan walakin jeung tatapina lahu eta tetep arikeun iman hadun ari aya batasan aya ta'rifun tegasna ta'rifna bi zikri afrodi furu'il imani kalawan nyaritakeun kunutur hiji-hijina pirang cabang-cabang iman fa inna qasama kalamun kurang tapi hadihi maka eta dina watesna wa asluhu jeung ari asalna iman syahadatu alla ilaha illallah eta nyaksian kana sanyana kalakuan jeung tingkah la ilaha teu aya deui pangeran anu wajib diibadahan anu hak ditaati larangan sareng parentahna illallah angin Gusti Allah wahdahu bari wungkul Allah la syarika nu teu aya anu ngarencangan lahu ka Allah wa anna Muhammadan sareng nyaksian sanyana kanjeng Nabi Muhammad abduhu eta hambana Allah wa rasuluhu sareng rasul Allah utusan Allah ya kaum salati jeung ngadegkeun salat wa itauz zakati jeung ngaluarkeun zakat wa saumu ramadhana jeung saum puasa dina bulan Ramadan wal hajju jeung munggah haji wa ghuslul janabati jeung mandi junub adus junub paman maka sajalma zada anu nambahan man fi hadi dina batasna iman zadat maka tambah naon hasanatu pirang-pirang kaalusan aman paman waman jeung ari sajalma nakoso anu ngurangan si man fi dina watasna papi maka kurang teh dina watasna gitu. Jadi keimanan itu tidak bertambah dan tidak berkurang, hanya saja memiliki batasan. Maksudnya batasan ini ta'rif pengetahuan untuk menyebutkan bagian-bagian dari cabang-cabang iman. Maka barang siapa yang berkurang, maka berkurangnya bukan dalam imannya, tapi batas iman. Asalnya iman, pokoknya iman adalah kalimah syahadat, mengucapkan syahadat, bersaksi bahwa sesungguhnya tidak ada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Nabi Muhammad adalah hamba dan juga utusan Allah, mendirikan sholat, mengeluarkan zakat, puasa di bulan Ramadan, haji, mandi junub. Maka barang siapa yang menambahi batasan-batasan tersebut, maka tambah pula kebaikan-kebaikannya, bertambah pula kebaikan-kebaikannya. Dan barang siapa yang menguranginya, maka kekurangan tersebut itu dalam batasan keimanannya, batas imannya, dalam had tadi, bukan dalam imannya. Waqala jeung parantos ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al iman wa iman eta nisfani aya dua bagian, dua paro panispun maka ari saparo ari sabagian fi sabri eta tetep dina sabar wa nispun jeung ari sabagian fi syukri eta tetep dina syukur. Jadi iman itu ada dua bagian, 50% itu bagian sabar dan 50%-nya lagi bagian syukur. Jadi sabar dan syukur itu beriringan dalam iman. Qala jeung parantos ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-iman wa iman qaidul fatki eta tali ngabohongan tali maihan qaidul fatki la yaptiku mu'minun la yaptiku anu moal ngabongohan maihan, maksudnya moal maihan sa mu'minun jalma mukmin. Jadi keimanan itu, iman itu menjadi tali, menjadi penjaga, menjadi penguat qaidul fatki bagi mukmin, bagi seorang yang beriman. Maka seseorang yang beriman tidak akan sampai membunuh. Qala jeung parantos ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khalaqallahu al-imana khalaqa parantos nyitakeun sa Allah Gusti Allah al-imana kana iman wa hafa jeung mapaesan Allahu kana iman wa maddaha jeung ngalem Allah, muji Allah hu kana iman bis samahati berehan wal haya'i jeung eraan wa khalaqa jeung tos nyiptakeun sa Allah Gusti Allah al-kufra kana kufur wa zamma jeung tos nyacad Allahu kana kufur bil bukhli ku koret, ku pedit, ku keked, ku merege hese wal jafai jeung ku doraka, ku ngalawan, ku bangkawarah, ku
doraka. Wa qala jeung parantos ngandawuhkan Nabi idza sallallahu alaihi wasallam idza dakhala kana lapan idza dakhala di mana-mana asup sahalul jannati ahli surga al jannata ka surga wa ahlun nari jeung di mana-mana asup ahli neraka kana neraka amaro maka marintah sa Allah Gusti Allah taala bari mahlur Allah ya ayyuh raja kana yen ngaluarkeun Allah minan nari tina neraka man kajalma kana anu aya man fikol kana anu aya fikol bihi eta tetep dina hatena man misqalu dzarratin ari segede saberat sikis sasawi minal imani tina iman. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis kedua terakhir bahwasanya Allah telah menciptakan iman, menciptakan keimanan dan juga memperindah iman, bahkan memberi pujian terhadap iman, menjadi terpujinya iman bisa mahati itu dengan banyaknya memberi, banyak mengasihani, wal hayai dan juga rasa malu. Jadi seseorang yang banyak memberi dan memiliki rasa malu yang tinggi, maksudnya malu untuk berbuat hal-hal yang tidak baik. Bukan malu berbuat hal-hal baik, bagus. Malu berbuat hal-hal yang tidak baik, apalagi yang sampai dilarang oleh Allah, bahkan hal-hal yang tidak pantas untuk dilakukan, malu untuk diperlakukan, malu untuk dilakukan. Maka imannya itu iman yang indah, iman yang terpuji. Dan Allah telah menciptakan kekufuran, bahkan menghinakan kekufuran tersebut dengan pelit, bukhl, dengan komed itu bukan komedo, komed, pelit, koret, merege hese, cap jahe, wal jafai jeung bangkawarah melawan, susah diatur, bedegong. Waqala jeung parantos ngadawuhkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam udah idza dakhala ahlul jannah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda idza dakhala ahlul jannah al jannata, ketika ahli surga masuk surga dan ahli neraka masuk neraka, Allah memerintahkan untuk mengeluarkan orang yang terdapat iman dalam hatinya dari neraka, walaupun keimanannya tersebut sebesar zarroh. Zarroh itu hal yang sangat kecil. Ada yang mengartian dengan sireum anu leutik pisan, ada yang mengartian dengan semut, ada yang mengartian dengan biji sawi, ada yang mengartikan, dan kalau sekarang mungkin sebesar atom. Hal yang terkecil yang sudah tidak bisa dibagi lagi. Walaupun imannya hanya sebesar itu, jika terdapat dalam hati seseorang, itu menjadi alasan seseorang dikeluarkan dari neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-babus sadisu wallahu a'lam bishawab.